Kajian anjen pasti datang nak anjen kita Al Quran nu agungnya angan kajal maluhung nyarios Allah nu agung rezeki kabehan ditanggung te cukupku Allah seumur hidup sirido karena bagian daetateka wajiban ulasok ambek ambekan mungkir saetik bagian ulasok dipupusingkan tiba janjen kabe atos ditentukan ulah sok mikiran anjen kana nutos diseratkan ka Allah ngadoa anjen anu saepikan anjen ulah sok dipikiran sedina nutos nyian sedih memang nage eta peri supados anjen temerdi bahengku anjen kaperi sumput ke eta kasedih sagalan unyian peri aya ubar anu mati mal ayatina ubar iwati tawakal sobat Allah nu masihan jalan kambana nu kasamar sobaran eta kanyari anu ya dina hati pasrahkeun kabeh ka Gusti ka Allah nu Maha Suci anjeun sing bisa nyumputkeun naon anu bisa diheur anjeun sing bisa nempokeun naon anu sanggakeun eta sadaya ka Gusti Allah Ta'ala eta nu langkung saena tibatan anjeunna rangsa naon utos di alaman eta janten pados henteu nyalahan eta kabeh teh bagian perjalanan kahirupan sangkan hirup pengalaman tiasa ngana sehatan ulah soga sing aralusangka kana kodo jeung kodarna moal ayana masalah lamun henteu aya hikmah moal ayana ujian pasti aya wa barik
sok dipupusing gendak kabe geus ditakdirkeun mun memang bagian anjeun pasti datang na. Manusia jeung makhluk hidup angin rezekina dicu aduh rezekina lagi rezekina lagi kehandapkeun ada ni itu kan ya eta tinggal di gede sebelah deukeut mangsok ieu siap nih suara menit dah semua ini ke dipotong. Bagian ulah sok dipupusing ke ngabe atos dah, ayo pake dah anjir ya, bagaimana tak ulah sok ulah